Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa, selamat berjumpa lagi di channel Iherstea ya. Dalam kesempatan ini saya akan membahas mengenai pembelajaran bahasa Sunda untuk pemula. Namun sebelumnya jangan lupa ya, like atau subscribe dan nyalakan loncengnya. Baiklah, kita akan mulai. Ayeuna orang diajar ngenaan versi bahasa Sunda halus. Bahasa Sunda nu halus sok disebut oge dalam bahasa Sunda itu ragam hormat ya. Fungsina pikeun silih hormat. Jadi lain pikeun ngabeda-beda martabat atau kedudukan atau jabatan ya. Percakapan romantis suami istri. Pemajikan bahasa halusnya untuk sendiri bojo, artinya istri. Neng, bojo akang gerak kulem gelis, cacan tunduk kang. Neng, bojo akang gerak kulem gelis, cacan tunduk kang. Neng cantik istriku, cepet tidur sayang, belum ngantuk kang. Beda, bahasa halusnya benten, artinya beda. Neng, naon benten cing bulan sareng neng, luka naonnya, upami bulan mah nyatkeun jenong ieu aya bentang, ari neng mah nyatkeun hate akang yen teu aya nu sanes. Neng, naon bentenanya cing bulan jeung sareng neng, luka naonnya, upami bulan mah nyatkeun jenong ieu teu aya bentang, ari neng mah nyatkeun hate akang yen teu aya nu sanes. Neng, apa bedanya ya bulan dengan neng? Ketahu apa sih Kalau bulan untuk menguatkan bahwa malam ini ada bintang, kalau neng menguatkan tidak ada orang lain di hati Boga, bahasa halusnya gaduk, artinya punya. Kang, kunaon waktu orang bobogohan akang teu terus terang teu gaduh nanaon. Kang akang nyareus harta akang neng hiji-hijina. Neng malah nyareus sok sweet. Kang, kunaon waktu urang bobogohan akang terus terang teu gaduh nanaon. Pan akang nyareus harta akang mung neng hiji-hijina. Neng malah nyareus sok sweet. Kan, kenapa waktu kita pacaran akang gak terus terang, gak punya apa-apa. Kan akang udah bilang harta akang cuma neng satu-satunya. Neng malah bilang sok sweet. Poe, bahasa halusnya dinten, artinya hari. Kunaon nyapah dinten ieu mah awak teh tirus pisan. Eta panginten mah milih kesempatan, masihan kesempatan ka urang kanggo silih kegepan. Kunaon nya mah dinten ieu mah awak teh tirus pisan. Eta panginten mah masihan kesempatan ka urang kanggo silih kegepan. Kenapa ya Pak hari ini hawanya dingin sekali? Mungkin itu mah memberi kesempatan pada kita untuk berpelukan. Poho, bahasa halusnya untuk sendiri, hilap, artinya lupa. Aduh, hampir hilap anjing ayeuna teh rapat, pasti telat ya. Dan naon tapi nu penting teu telat mencinta mami. Aduh, hampir hilap anjing ayeuna teh aya rapat, pasti telat ya. Teu naon atuh nu penting mah teu telat mencinta mami. Aduh, hampir saja lupa, pagi ini ada rapat, pasti telat nih. Gak apa-apa pi, yang penting gak telat mencintai mami. Reuneuh, bahasa halusnya untuk sendiri kekandungan, artinya hamil.
tos 4 sasih kandungan nah teu nyiram-nyiramnya Kang. Apaan akang nyiram nah yang malam Jumat terus. Tos 4 sasih kandungan nah teu nyiram-nyiramnya Kang. Apaan akang nyiram nah yang malam Jumat terus. Sudah 4 bulan hamil kok gang ngidam-ngidam ya Kang. Kan akang yang ngidamnya pingin malam Jumat terus. Sebeh bahasa halusnya untuk orang lain wareg artinya kenyang. Sebeh bahasa halusnya untuk orang lain wareg artinya kenyang. Nah tuang teh sakedik teh geus tos wareg Kang. Nah tuang teh sakedik teh geus tos wareg Kang. Kenapa makanya sedikit sayang? Udah kenyang Kang. Tepung bahasa halusnya tepang artinya bertemu. Wilujeng tepang tahunnya Umi. Hatur nuhun Abi. Wilujeng tepang tahunnya Umi. Hatur nuhun Abi. Selamat ulang tahun ya Umi. Terima kasih Abi. Upama bahasa halusnya upami, artinya seumpamanya. Upami mah janten darmaga, abah memilih janten kapal. Nah abah, supaya harta abah bisa balabuh terus di emak. Upami mah janten darmaga, abah memilih jadi kapal. Nah abah, supaya hati abah bisa balabuh terus di emak. Kalau bapak jadi kapalnya, ibu yang jadi dermaganya. Kenapa Pak? Agar hati ayah bisa berlabuh di hati bunda. Wow, bahasa halusnya wano artinya kenal. Kersan wano jeung neng mah akang teh lungguh pisan. Tos nikah kumaha? Ayeuna mah siga tutut sawah sakota kaider. Kersan wanoh jeung neng mah akang teh lungguh pisan. Ari tos nikah kumaha? Ayeuna mah siga tutut sawah sakota kaider. Waktu belum kenal abang pendiam sekali. Kalau udah nikah gimana? Sekarang mah kayak siput sawah sekotak sekelilingi.